Bismillahirrahmanirrahim Kola al Yubi Kola parantos Saha al Yubi Imam Qolyubi Wayub 1 Kana lapad Wayub 1 Wayub 1 Jeng diamparkan Awalan dina Nawan Naon atwaluha Pang itu salah ahsanuha jeungpang ausna itu salahsa wa sawha jepanglegana itu salahsa summokoha tuludinapangluhurna itu attual tawa salluhur nana itu atwal, atwal. Allahti anu tali anu adak atautawa nyaing itu lati hakkana itu attual summo yanau eh anu diduaakan ditilupkan atnya naun Thorrful lia tungtung tungtung anu luhurna al- Aaru anubola kenca wo kuhu jeng luhurna itu torfu al-aimanu anu katuhu waada jeng etanyakiday cara torfu al-baiyatu arisa sesana. Kama sepertikan perkara yafu anegawe saha alhayu anu hirup pikobahidinana bajuna itu hayu wayu jalu yang dijadikan fa kokul Linddina luhurunsaban-saban sahiji min Hatina itu bagah teh naon hunutun kayu candanna tahap paragat y kawal kawal sah ka imam alkoubinya titik Way juzu sarang menang naon Robun bungkusan anu kauopat tabun talante bungkusannya Nya. ingat ayah nama Wah komisun jeng bungkusan anuukalimawahwa ari itu Rob komisun etak komis gamisnyawah imamun jeng sorban. Iam yakun lamun mante bukti <tuh> itu mayite muman eta anuihro warro dia je ridhoun biziadati kalawan di taambaan saha warisun ahli warisna ahun anu ahli litabar rui karena gawei karena Allah wazalika jeung ari itu robte bila karohatin atau wa kirohatinya wan tenabaruh balam yakun disa lagihan tebukti film warosati eta tetap di ahli warisna naonmahjurun Alemahjur Ale naonmahjurun jalmaanu disngker naon Alaihi itu jalmaan A go ibun a wajalanu awu waila j lamun mahta itu lam yaun Hurima tah diharamkan naon asada tu nambahan A goibbun a wajalanu a waila je lamun mahta itu lam yaun Hurima tah diharamkan naon asada tu nambahan. La gen aulangan ap naari anu lewih utama, Eda alikti soru ngaringes ala salah satati gan tilu berang-perang lapis.